Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam daun hiris ngajawab salam jika tiris walar salamnya si terdepak tekengeng ayam ikan tubuh didoakan anu walar salam si jembar rezeki enggal guna haji amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi talasat lahu asalibul jahiliyah wa haddatta ilmatul kufri wa dhalalah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulillah alladzi la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Allahumma salli ala Muhammadin salatan tuftahu lana biha babur ridha wa taysiri wa tughlaqu anna babu syarri wa tahsilin wa takunu lana biha waliyya wa nasira. Allahumma salli ala Muhammadin salatan tuwassi'u biha alaina al-arzaqa wa tuhassinu biha lana al-akhlaq bi rahmatika ya arhamar rahimin la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, ya ikhwanal muslimin wal muslimat usini wa iyyakum wa iyyakunna bi taqwallah wa'lamu anna al-jannata u'iddat lil muttaqin. Qad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa as-sami'ul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wa taba'u nurul ladzi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Qala aidon Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan minallahi wa ridwana. Al-ayat. Sadaqallahul adzim wa sadaqa rasulun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil hadratul mukarramin, para rengrengan alim ulama wa zu'ama al-mukarramun intansi aparat pemerintah atasan maupun bawahan, segenap lapisan tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para ajengan, para sesepuh masjid yang sangat kami hormati, mudah-mudahan Allah muliakan, amin. Para pemuda harapan bangsa, para pemudi harapan Ibu Pertiwi, ibu-ibu anu satuhu, bapak-bapak anu satia, wabil khusus panitia penyelenggara dalam rangka memperingati lahirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, yang tentunya hal ini bisa terwujud, bisa terlaksana, ini adalah ditopang dengan pengorbanan, ditopang dengan pengorbanan. Alhamdulillah biasa mewujudkan ieu pangaosan. Alhamdulillahirabbil alamin. Minimalna 3 P nu dikorbankan ku ibu bapak para pemuda, nu dikorbankan demi ieu pangaosan.
Satu, ditopang dengan pengorbanan pikir. Dua, ditopang dengan pengorbanan fisik. Dan yang ketiga, ditopang dengan pengorbanan tulus. Apapun pengorbanan ibu dan bapak, para pemuda, pengemudi, mudah-mudahan hal ini menjadi tabungan amal kebaikan di mahkamah Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Amin. Yang kedua, memohon kepada Allah Sang Khalik, Sang Pencipta, Allah memberikan taufik dan hidayahnya kepada kita semua, dan Allah memberikan kesadaran kepada kita semua untuk mengaplikasikan, untuk merealisasikan apa-apa ketentuan Allah Subhanahu. Kenapa? Untuk melaksanakan aturan Allah, ibu, bapak, itu adalah harus ditopang dengan kesadaran. Sabab kurang adalah sebagai agama Islam, cicing dina agama Islam, dina Islam aya aturan dina Islam, lain aturan menang jelema, lain aturan menang DPR, lain aturan menang MPR, tapi aturan dina Islam ini semata-mata aturan Allah Subhanahu, dan aturan ini adalah kemaslahatan jelema di dunia, para dunia akhirat. Dan semua aturan itu agar kita bisa mengaplikasikan, merealisasikan, itu harus ditopang dengan kesadaran. Waler dijinten ayah di pangaosan ningonan, waler sing kompak ayah pangaosan ningonan, ayah pangaosan sasihan, sok ngaraji tara, ayah kan anu tara ngaji, belah mana imamna? Di luar, di perdar, di sabat, di sabit, tina pengajian ini tidak terlepas tina undang-undang Allah, tidak terlepas tina aturan Allah, tidak terlepas antara salah dan benar, mana hak mana batil. Itu inti nusok diungkapkan ke para ustad, ke para kiai, ke pengurus dina pangawasan, baik pangawasan mengonan sasihan peringatan. Alhamdulillah. Walar ibu yakin sing kuring di dia agama Islam? Jawab, yakin di dia selain agama Islam? Sing kuring nusnudon ibu cit kacamata agama, aturan agama Islam, ari ngomongkeun batur kumaha hukumna? Jawab, ari ngomongkeun batur kumaha hukumna? Ari pabaeud-baeud tatangga jeung tatangga kumaha hukumna? Ari goreng bibir ka salaki doraka henteu. Ari kabohong ka pamajikan doraka henteu. Pernyataan pertanyaan aya keneh di dijinten sok silih baeudan. Aya. Jujur, aya sok silih baeudan. Aya awewe nu goreng bibir ka salaki. Untung awang teh ka urang dieu. Aya laki suka bohong ka pamajikan. Baik anjuring teh segala aya. Pertanyaan aku naon pangna arangan Allah ditinggalkan, ieu wajib ditinggalkan, ieu haram dilanggar, jawabanana lain manehna teu apal tapi harus kurang ditopang dengan kesadaran. Matakmu hasil dina ieu pangarasan sing kuring teu kudu panjang, nu penting masa eutik diamalkeun keurna naonan panjang ge ari nampu mah mending saeutik tapi diamalkeun. Terus ibu mending panjang mending pendek? Dasar panjang dasar pendek. Cicing siapa budak letik panjang teh ngaji panjang teuing mah dalil masalah ku panjangna tapi nu alus mah diamalkeun nana tah
aker ngamalkeun kana aturan Allah tina hasil pangadian harus ditopang dengan kesadaran. Tapi lamun ditopang dengan kesadaran sekecil apapun saberat kumaha insyaallah bisa dilaksanakan dengan syarat ada hidayah itu taufik di Allah Subhanahu. Lepeh jujur orang dinten apal duit apal duit butuh kena duit di mana-mana nu dibudak-budak jelema usaha berang dipake peting-peting dipake berang teh ci ujung-ujungna hayang naon malah ku duit nu pikeun keaturan di negara bisa dibeuli keadilan bagi seluruh rakyat Indonesia. Siapapun yang melanggar aturan harus dimasukkan ke penjara, tapi bisa keluar kadang-kadang eta aturan itu bisa asup karena penjara bisa dibeli kunaon. Kenapa dikatakan KUHP KUHP apa artinya? Karena uang habis perkara. Tuhan yang Maha Esa terkadang jadi keuangan yang Maha Kuasa. Naudzubillahi min diumumkan kupun lanceuk DKM di dieu teh ceuk Bapak DKM teh. Hei masyarakat urang dinten wabil khusus umumna terbuka bagi setiap umat Islam. Insyaallah pengajian dinten tabligh akbar ajengan amal anu dawuh cukup ti cucing anu sok pangihunal beurang jeung putih ajengan awal. Tiap anu hadir diberi duit moal loba setiap anu hadir 20 juta selam. Jawab kira-kira bakal hadir moal caduh setiap anu ngadenge bakal hadir kadang-kadang anu ngempor ge minta diakep di akun ku injuna. Betul umumkeun deui poe isu ku sekretaris desa Sari Bakti jangan jajan mengingatkan ke bapak-bapak ibu-ibu masyarakat khusus orang jantan umumna bagi siapapun yang terbuka. Insyaallah pengajian ini di kampung Ciputat Indah bakal diayakan pengawasan setiap hari bakal diberi round up 2 botol sewa. Mau tidak mau round up kudu diinum. Datang pertanyaan anak kunaun ari kana ngikuan hadir ari kana gendeng kana round up datang sabab sadar duit bisa menunjang kana kana butuh round up mata modal ini ditopang dengan kesadaran. Pak Igan jelema ka mana-mana di budak-budak teh duit urang teu butuhkan urang lain duit tujuan tapi tetep urang butuh kana naon? Jawab. Nu usaha ujung-ujungna hayang naon? Tukang dagang ujung-ujungna hayang naon? Pamajikan sopeur kasalaki gara-gara kurang naon? Aya ieu di awewe. Belah mana awewe? Mudah-mudahan ibu bapak tiasa mewujudkan. Memohon kepada Allah siapapun kita bisa beramal untuk kebaikan, mengaplikasikan cina pengajian dan kita meninggalkan apa-apa anu Allah dicarek. Hakikatnya itu dengan pitulung Allah Subhanahu. Kenapa? Sabab la haula wala quwwata illa billahi aliyil adim. Tidak ada daya keur digawe taat wala quwwata dan tidak ada kekuatan untuk meninggalkan maksiat. Itu semua berbuat taat dan meninggalkan maksiat itu semata-mata bi'aunillah, pitulung Allah Subhanahu wa ta'ala. La haula wala quwwata la illa billahil aliyil adim illa billahil aliyil adim. Sareng sadayana la haula wala quwwata la haula wala illa billahil
sing kompak atasna teu aya daya sareng kekuatan teu aya daya sareng kekuatan angin kumpitulung Allah anu agung angin kumpitulung Allah anu agung. Amin ya Allah ya Rabbal amin. Ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Sok kareman. Allah menciptakan tahun itu ada dua, ada yang dikatakan tahun Masehi dan ada yang dikatakan tahun Hijriah. Betul? Betul? Tahun Masehi ini diambil tina kelahiran Kanjeng Nabi Isa al-Masih, dan ini merupakan tanda-tanda keagungan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Sebab Nabi Isa lahir tanpa memiliki ayah. Mustahil ku akal jelema, ku akal normal lamun Allah mere budak, tapi lamun Allah indung jeung bapakna. Sabab dina tauhid, dina sifat wujud, aya wujud hakiki, aya wujud aribi, ada wujud idofi. Wujud hakiki adanya sesuatu tanpa didahului oleh tidak ada. Artinya wujud hakiki adanya sesuatu tanpa didahului oleh tidak ada. Berarti Allah militina saha? Allah. Yang kedua, wujud aribi apa artinya? Adanya sesuatu didahului dulu oleh tidak. Heula geus jadi saha mengayakeunana Allah itu disebutkan wujud aridi, dan yang ketiga adalah wujud idofi, artinya adanya sesuatu disandarkan kepada yang lain. Ayahnya kurang sabab ayahnya menjadi indung bapa, maka dikategorikan di Sunda indung anu ngandung bapa anu ngajuga, indung anu melenung ku bapa dikompa. Alhamdulillah. Jelas deres. Widih moal aya dimimiti anak kakara aya bapa, luhur bapa naon bu? Aki, luhur aki naon? Uyut, luhur uyut? Bao, luhur bao? Jangga wareng, luhur jangga wareng? Udeg-udeg, udeg-udeg. Kakai siwun, luhur kakai siwun. Seengenge. Nah memang gitu jangan. Luhur soeng wangeng. Kacang mangun itu bahasa Sunda merantai jadi mual ayah urang mun eueuh nu jadi indung bapa. Tapi Nabi Isa al-Masih lahir ke dunia ini membuktikan tanda kebesaran Allah. Dia lahir tanpa lewat menjadi ayah. Di mana? Kupingkeun. Dia lahir dari sosok wanita soleh, gadis yang tidak pernah mantel jeung lalaki, tapi dipuji ku Allah. Dia hamil tanpa lewat disentuh oleh laki-laki. Karena ini adalah merupakan ujian kepada Siti Maria. Mana anjeunna keur aya di WC. Bawang kok. Aya di mana, Bu? Nu kumaha WC? WC teh baheula mah tampian. Mun aya nama WC dicepot tina giihna awewe, sabab apabila lamun giih wash maka disebut naon? Pintu. Berarti sok ngintipnya. Kana di parawan mah beda jeung kolot. Ari kolot makan itina mun balik mohon kitu. Siti Maryam yang WC keur ibad dimulikir telanjang mula. Dan riwayat biasa pakai baju can terbuka. Tiba-tiba datang malaikat Jibril alaihissalam berbentuk manusia, dan Siti Maryam merasa kaget, cek urang resah maneh.
gagabah nepikeun ka asup ka WC aing teh keur mani cek malaikat Jibril jangan takut wahai Maryam kaulah bukan manusia tapi kula adalah Rasulullah Jibril nya naon rek ka dieu kuring rek ngabejakeun bahwa Allah rek mere pindah ka anjeun kumaha cek Siti Maryam budak kumaha aing can pernah antal-antal acan komo molorna antal can pernah tapi datang itu Maryam da Allah makawasa sama segala sesuatu dengan kehendak Allah moal kudu hese cukup pun itulah kelebihan Allah lain Allah lamun teu kitu mah sabab Allah maha gagah dibaca kurangna setiap kalimat Allah mata eueuh anu gagah setiap perencanaan Allah pasti terwujud tapi teu siap ke setiap perencanaan jelema tiasa terwujud leres mata eueuh anu gagah iwarti tak teu pantes lamun jelema boga sifat sombong teu pantes lamun jelema ngarasa gagah aing jelema pinter asa aing jelema beunghar asa aing jelema bisa ngaji asa aing jelema jago masalah itu bukan tipe seorang muslim itu karena sifat sombong itu hanya milik siapa milik saha tuh anu gagah iwati saha jawab anu gagah iwati saha jangan begitu cenah aya nu jawab saha nitizen nya kumaha jagona nitizen 12 ronde saronde bisa ngajumpali musuh jago tapi sajago-jagona nitizen angel tinju jeung pamajikan nama saronde ngajumpali cicing aing mah apa ngajumpali aya anu ngacukah aya jangan anu jago masaha saha jago mah awewe anger sajago-jagona awewe eleku saha kula laki sok di desin perlombaan keihna jero botol lamun panitia ngayakeun perlombaan keihna jero botol sampah ka meunang ngacuk awewe pamari cenah make coro anu jurig nu jelas nu jago iwati saha mata dibaca Allahu Akbar Siti Maryam dia lahir ke alam dunia melahirkan anak Nabi Isa tanpa lewat naon keur aya di WC datang malaikat Jibril dalam satu riwayat atau dalam satu tafsir cek hiji pendapat ditiup kelekna Siti Maryam kelek Siti Maryam seuneu beda jeung kelek Yati atuh benar dengan izin Allah dia hamil. Dukipikeun ini merupakan ujian. Dia sang ngindem, apal ngindem. Nyi diuji malain nyirang teh urus sampai itu. Sebulan, 2 bulan, 4 bulan, 8 bulan. Baru Siti Maryam jeung diusir di kampung halaman sangat menjijikan. Naudzubillah ini. Kupingga cicing dibawa takal korma tiba saatnya melahirkan. Aduh Gusti aya wa asorangan rek ngajuru bari cuklek lampin dengan lain eueuh sasaha kabaca atuh sing kulitnya ge awang can pernah ngajuru jeung teh aya ngajuru teh aya ari ngajuru nyeri teh dan nyeri mana ngajuru jeung dihitam kita mah sekali mah cek sing kuring mah nyeri dihitam naon dalilna can ngadenge lalaki dihitam 2 kali 3 kali 5 kali sakali ngajuru mah aya 6 kali jadi dalil ieu nuduhkeun yen nyeri keneh naon dihitam ngacung sing kuring dibela awewe anger nu nyeri mah ngajuru naon dalilna rek nyeri kumaha ari asup 3 os ari bidil 3 kilo darah papanjangan teh ibu kembali ka dieu lahirlah sesosok manusia termulia manusia termasuk anak istimewa Nabi Isa alaihissalam diuji Siti Maryam memiliki anak dia punya anak tanpa ayah bapak tapi berkersani Allah maka orang-orang Rasul ini disebutkan Ibnu putra naon Allah dan di sini ada satu pelajaran kegigihan bagi wanita jadilah ibu bagaikan Siti Maryam sabar menghadapi ujian
Dua, bagi gadis, jadilah bagaikan Siti Maryam, pantang disentuh ku laki-laki tanpa lewat pernikahan. Tak kadek, ini ya loba parawan ya, ayah parawan gaya, ayah parawan ayah. Jangan terjebak budak-budak laki wadi anu loba bahasa rayon-rayuan naon. Ulah beunang kana babasaan melak cawu bulan bawah di alam bulan Agustus boga susu di bumurah ditukeran sukrosa bungkus. Amin amin naudzubillah ini. Lahirlah Nabi Isa. Ini satu bukti tanda kebesaran Allah diabadikan nepi ke kaki wari. Tahun disebut tahun Masehi. Berapa tuh? Yang kedua tahun apa? Hijriah. Di mana tahun Hijriah? Ini diambil tina hijrah Rasulullah dari Makkahul Mukarramah ke Baitul Munawwarah yang dengan hijrah. Ini adalah merupakan satu penyelamatan bagi jiwa Rasulullah dan penyelamatan dari penghinaan, penghinaan, penganiayaan yang dilakukan orang-orang Quraisy kepada sahabat-sahabat Rasulullah yang beriman. Alhamdulillah, hijrahlah Rasulullah sahabat, selamatlah dengan hijrah. Perkembangan Islam setelah hijrah maka dijadikan keputusan dalam ijtihad para sahabat bahwa bulan Muharram cocok dipakai tahun baru Islam. Alhamdulillah. Hei, araya ya teh. Araya ya. Badungan tumawangkon wae. Kan dina ngaji mah kudu boga sabaraha hiji lamun hayang meunang berkah tina pangajian. R5 repeh naon bo kadua ulang kaditu katilu rumukeun sabab lamun teu dirumukeun malben opat negakeun apapun yang diucapkan ilmu balik dengekeun si bener-bener si salah kaprah da loba jelema salah kaprah ajengan eta ka Quran kana ka mana kawetan ajengan eta ka luhur kana ka mana nah apa kana kitu kancek ajengan kudu ka luhur pada ajengan eta ka mana aya we dongengna cek ajengan Ahmad mah aya jelema ajengan dina pangajian minggunan ngabahas bab adus cek ajengan teh genep anu ngawajibkeun kana adus nu kahiji di mana-mana adu dada salaki jeung pamajikan kadang ku ngajina teh degeukeun badarkeun di mana ngelapok anu lada Allah sia eta naon jual teh urang ngelapok cabe adus ngelapok cabe kunaon ngelapok cabe padahal nah cek ajengan di mana hakan anu lada padahal cek ajengan di mana adu akibat ngaji teh naon tuh gegepkeun mata gegep rarapkeun amin ya Allah ya rabbal alamin amin ya Allah ya rabbal alamin mudah-mudahan ibu selangga ya pengajian dalam rangka peringatan Maulid Nabi mudah-mudahan singkas kurang cinta ka Nabi amin amin shalawat sadaya ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma sholli wa sallim wa barik kembali kepada tahun Masehi 12 bulan Januari Februari tungtungna bulan naon Desember tahun Hijriah Sawaun alias Sarwa sama 12 naon bulan diawali ke bulan Muharram Safar tungtungna bulan Dul Hijjah bulan naon Dul Hijjah coba mau apa berat letik pamudi kalian mau apa tahun Islam nu bisa sok ujang yang hareup dipae duit 50.000 sok hareup wah geus kolot eta mah budak nora kalian pemuda
50.000. Sok sakan dia. Terbuka untuk anak-anak SMP, SMA, Sanawiyah, SMP silakan. 50.000. Sebut tahun bulan Islam. Siap ya Pak? Salamanillah. Salimullah. Sahabat Bina. Sahabat Bapak. Odang. Inung. Geus kawin deui. Ridho lamun boga salaki, boga bapaknya. Kalau keburu Inggris kan. Ayo sebutkan tahun-tahun Islam, bulan Islam. Bulan Muharram, bulan Maulud, bulan Muharram, Maulud, Safar, Jumadil Awal, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, 5 ganda Jumadil Awal, Jumadil Akhir. tos sarajan salah budak ieu geus boga kahayang angkat tangan jempol putar tangan diberi hadiah nikah 50.000 salim tos salim itulah budak leutik ini geus boga kahayang itu ciri keur budak-budak wadnya ada budak leutik boga kahayang keur belajar mah rek bener rek salah manusia nyaman memberanikan naon diri alhamdulillah Muharram Safar Rabiul Awal Sani Jumadil Awal Jumadil Akhir Rajab Sa'ban Ramadan Dzulqa'dah Dzulhijjah 12 bulan benar tina 12 bulan tebu ada 4 bulan yang suka kita peringati penasaran bulan eta apa tadi peringatan deukeun ka pangajian di mana-mana lamun pangajian yang mana ta'allukeun kana muludan pangajian kesyukuran ta'allukeun kana naon muludan. Kenapa? Sebab bulan Rabiul Awal ini punya sejarah dalam agama Islam. Ada apa? Lahir sesosok manusia termulia, manusia teristimewa, manusia luar biasa. Beliau lebih besar Muhammad. Bahkan yang suka kita peringati bukan cuma Rabiul Awal, ada 4 bulan yang suka kita peringati penasaran namun tadi peringatan maka hiji bulan Muharram. Ada apa? Hijrah Rasulullah di Makkah ke Madinah. Yang kedua bulan Rajab. Ada apa dengan Rajab? Peristiwa istimewa luar biasa sekalipun mereka akan mukjizat terbesar setelah Al-Quran, Isra Mi'raj Rasulullah. Dan yang ketiga bulan Ramadan. Ada apa? Lungsurnya Al-Quran disebutkan nuzulul Quran. Yang keempat Rabiul Awal disebutkan bulan Maulud, lahirlah manusia termulia Nabi besar Muhammad. Terus saya ieu napa saya teh? Saya teh saya. Cik mana pang saya? Hah? Pan pertanyaan lagi mana pang saya? Ramadan. Ada apa Ramadan? Rasulullah Al-Quran sampai meku awang dijawab baru ditanya dengekeun dia temalaweun. Hei ibu, lamun ibu kelengkapan tamu ari tamu wajib dihormati. Jawab wajib dihormati. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa orang yang percaya adanya hari kiamat dia wajib muliakannya. Bagaimana cara menghormat tamu? P5 S5. Pertama salam, 2 sapa, 3 senyum, 4 subuhan. Lamun eueuh nyanyuk atuh ka warung kan
yang kudu ikhlas. Ngandi urang mah lolobana teu ikhlas, lajeng datang tamu kuat lompat ka warung daun duit, meuli hakan teu loba 10.000 disuguhkeun ka tamu. Boga begimat sabarang hakan dilola tidak tabungan sabarang hakan dilebot kabeh. Kumaha sabar begimat goblok ngakeun kabeh buat anak aing. Sok aya nu mere kulotok. Ayeuna usum hajat lamun nyamungan hek eueuh saeutik kenogna sok aya diomong-omong. Urang mana eta? Urang ciucing nyontok ka urang jinten. La utu billahi min. Punten ibu-ibu ya. Ya kan ibu-ibu. Sing kuring maca di hina ini pes-pes. Jelema tos jamungan ka hiji jelema. Jelema teh manusia. Ya masuk kana Facebook. Ngomongan juga. Ente barang bere tempat ikhlas. Moal jadi ibadah lamun teu ikhlas. Mata kalang ngaji ka dia teh can ikhlas. Bisi jadi ibadah. Tapi lalang ikhlas mas aya umuran kakara ngaji nepikeun ka pulpit aya susu di ruang aya teh naon. Pan pindeng aya ci aqua. Aya iya segala itu yang sapi ke kawan. Pan pulang naon pulangna can aya sedit. Alhamdulillah. Awas singkir. Subuhan kagenap. Balik. Murid balik. Bahanan amplokan. Rezeki kakak jenengan. Atuh nyebut-nyebut amplop da ngartieun panitia. Punten panitia 28 nyawa. Tapi kan teh segeri mah ikhlas karena Allah. Minum geula. Cik teh saya gawe nih. Ya panitia. Kita pengantin. Oh iya pengantin. Tos nih, tahun pengantin. Doa kejinya, mudah-mudahan gesing segala-gala we mudah-mudahan. Diabinan cacat acara. Batak degikeun oge mudah-mudahan sing hirup ber. Amin ya Allah ya Rabbal. Ayo gede balik bahanan lamun. Hiji waktu. Naon ibu? Berarti hiji waktu datang tamu ti Bandung degikeun datang tamu ka Bandung ka jintenna muka urang bari mangulgus usina dodol daruan datang ka imam assalamualaikum cika ibu karo ka pantamu ti Bandung bari mawadus anu bakal pon dihormat ku ibu nah jelema nadusna pira ku jugusna nah jelemana nah dan jelemana sanajan panon bolotot kana naon kana dus. Assalamualaikum waalaikumsalam. Mangga kabar hati lumayan cocok. Jadi pertama kita melihat orangnya ngagungkeun jelema kakardus dari apa artinya? Filosofnya mulut lahirna Kanjeng Nabi Rajab Muharram Ramadan eta mah cacarakan Nabi. Moal aya Ramadan nujul Quran, moal aya Rajaban, moal aya Muharraman, lamun Nabi telah lahir pada bulan naon? Maulid. Maka dalam pandangan Islam yang sangat bernilai adalah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawatullah alaika, Allahumma sholli wa sallim wa barik. Pertanyaan anak dudukkan dulu. Naon anu memberikan motivasi dorongan di mana ibu bapak buat hayang-hayakeun pengajian ditalukeun kana muludan. Naon di mana bapak buat hayang siap korbankeun tenaga ka muludan. Kenaon di mana pamuna boga naon buat hayang muda nepikeun ka bejana nepikeun cenah nepikeun ka bejana gotong royong cenah macul sawah nya. Nya luar biasa ini pemuda, mudah-mudahan pemuda jingkeun teu asal kabeh. Inilah pemuda
ningali pemuda di kawas kitu. Itulah pemuda harapan bangsa. Amin. Dan di tangan pemuda lah nasib negara, dan pemuda harus membawa semangat yang membara, laksana mental baja. Siap kaluhur, siap kahana, siap kalautan, kaluhur jadi garuda, kalautan jadi buaya, kaluhur jadi maung, dina pada jadi manusia, siap kamu balik dalam membela kebenaran. Alhamdulillah. Itu pemuda matang pepele. Udah mental naon kan? Kumari baja. Siap katilisan, siap kapanasan, oke. Siap keimunan, oke. Semangat membaca pantang duduk. Itulah pemuda. Ulah semangat sirit, terang sirit, terang sirit. Sirit di pembogaan bapak maneh. Cicing siapa berarti cuma cicing apa? Dengarkan yang terus karawin. Ibi jawab, cik sirit lamun rek main kumaha? Sirit mah lamun rek main euy jigana kalapa dalapan jam ka bawah. Tapi lamun geus main 5 menit la haula. Hartina urang pemuda bagaikan sirit kemprong-kemprong bersemangat membaca, lamun muludan siap berkorban hempah, Rajab yang akan datang siap peringatan Rajaban, siap Ramadan jangan ketinggalan, siap mayakeun nuzulul Quran, muhalal dina bulan Syawal, siap muhalalah nu pungkuma ungal poe ungal minggu sing naik kana pengajian. Ribu hidup jadi jelema bodoh, manfaat ngaji sampai kurang hafal, mana salah, mana benar, mana hak, mana batil, tambah ilmu, mual datang ilmu lamun teu ngaji, mual datang ilmu tanpa belajar. Betul? Tipu hidup jadi jelema naon Kang? Bodoh, nu bodoh mah loba kabo. Nu bodoh mah loba kabo. Darat teh jelema pinter, kadieu. Cek urang mah benar muning si Sudin mun di ayeuna. Dia cek Sudin. Aya 2 jelema musyarakah. Ayeuna teh bulan mulutnya. Urang boga duit 5 juta. Ari kitu kumaha? Urang meulikeun cenah kana muning nu harga 10 juta. Insyaallah engke bulan Dzulhijjah bakal kanggo 20 juta. Lumayan kan 10 juta naona. Batin. Siap, deal. Sepakat, sasalaman, minum bebarengan. Udah mah teh make susuhan eta. Bapain susu di imah kana luar sah. Woi ibu, deal. Sabab eta pinter kadejang maneh. Geus dibeli ieu muning harga 10, berarti ieu teh muning teh milik urang doa diurus lagi kudu bagi tugas dina beuteung munjal kana paham bagian maneh ngurusna teh tina munjal kana lian taina bagian kuing ceuceu pinter. Darah teh poe isuk gerangan euy depan ieu cenah keur muning anu tukurang babarengan kan tadi geus deal sapotong tina munjal kana paham bagian maneh kusabab tukur ka paham bagian mana we ngurusna ge eta mah. Ribu nu bagian nu. Tungtung nama ribu berarti jelema bodoh kanaon? Katipu. Tak kieu kadaya. Ngahimbau ka barudak-barudak melanda Indonesia penyakit kolorna nepikeun ka kiwari. Kita bisa efektif belajar. Sungguh ini sangat ngeri dan sungguh ini musibah luar biasa. Tapi tolong jangan lupa pengajian. Nu paling cilaka barudak sekolah tara pengajian cara tuntun mah cicing di jalan leres. Untung ini mah aya kene ustad, aya kene ajengan anu rek membatahan ngaji, bari teu digaji. Benar? Ini adalah hal yang biasa doakan para ustad, DKM, para kiai, ajengan, wa irjin, dan Allah sing dipanjangkeun umur. Amin.
dipanjangkeun yuswa amin. Mari urang teh butuh ku eta ustad leres. Butuh ku ustad. Jawab butuh ku ustad. Itu Kang lamun geus eueuh ustad. Laulal ulama lakana nasu kal bahaim, andaikan sudah tidak ada ulama manusia bagaikan sato. Cacak-cacak ulama pengajian di mana-mana tapi loba jelema kalah kawasan. Betul? Tak syukuri aya kena ulama, aya kena ustad, aya kena ajengan. Alhamdulillah. Cinta ustad. Sing ngaji. Hidup jadi jelema naon? Dan dengan ilmu insya Allah ente ku Allah akan diangkat harkat derajat kena iman dan ilmu. Seseorang diangkat ku Allah sukses itu dengan ilmu. Betul? Urusan dunia tanpa ilmu hancur, urusan akhirat tanpa ilmu capek gawe teh kapake ngaulah teh katerima. Dengekeun euy pemuda, dengekeun. Tahun 83 aawang kawin ka hiji awewe, istri awewe kawin sing-sing teh ka urang kongko nu namina Ibu Siti Maria. Gelis kawanti-wanti salam dunia. Nek usah teh sorangan. Dengekeun. Kita sing-sing malamun ingatkan kitu-kitu, ingat ka pamajikan, ingat kana produksi leuleus ka kanggo Allah. Da jurig dan lomba boboda nangis kieu mah cadul aing lain bohong ya. Sebulan tukang ayah budak awewe datang ke imam umur 30 tahun jabak can kawin-kawin besi nama silaturahmi jeung minta budak yang tegap kesopan mantolna ka imam make lencing nomor santai diambil ka deuleu eta solokan subhanallah lain nonang datang kosan susu segede bakal pun istighfar awang mari paling bolotot jadi deuleu cek lebar gogo 83 sing kuring rumah tangga dipanggil ku almarhum euy ka dieu bahasana inget masih tercengang dina celing euy cenah kudu ngakal engke bakal ngakal teh mikir neangan duit rezeki teh moal datang lamun teh diikhtiaran tani tuh aya tanah cenah kos-kos kene sok balas sok sakumaha ku anjeun pelakar subanget mu cadu awang subanget eta beurang peuting nggarpu beurang nggarpu peuting nggarpu ngan peuting nggarpu bebecek ada panganten garpu bebecek ada kentang panganten pasok aya di garpu ai ka mana wae balik wae bener kejadian si kuring mal bohong begitu sing kuring beres ngagarpu langsung dikeprek langsung deui teh hayaman teh domaan teh sabab teu make ilmu geubeut kaci kajang meuli cabe cam top teh doma di luhur diteuneun bini cabe diteang teh euy sakulu poe lendis modal. Inilah ada urusan dunia tanpa pakai naon ilmu. Maka pantas ilmu itu adalah untuk mensukseskan. Betul? Cecolot neangan dunia mah lain kudu ku otot tapi ku naon? Sabab ku otak bisa sukses. Contoh dengekeun. Ayat 17 Agustus perlombaan ngangkat cokor gajah. Daftar jelema lintuh negeri tenaga ngangkat cokor gajah. Saha jelema nu bisa ngangkat cokor gajah diberi duit 20 juta. Asal bisa ngangkat cokor. Daftar kabeh nu lintuh pemuda kabeh daftar. Tiba saatnya pelaksanaan ngangkat cokor gajah. Kabeh dipanggil undian ka hiji, kadua, katilu, opat, 5 sampai 20 orang tidak ada satupun anu mampu ngangkat cokor naon. Kurunyung teh aki-aki 80 dulu. Ya, anu ketuk tilu kenang 2 alodi diputer, kuntul tilu tinggal 2 nu hiji geus bener. Saya mau daftar. Kecajelah geus pohang. Barangkali saya mampu untuk mengangkat cokor gajah. Gede kahayang eta aki-aki. Betul? Kudu kitu pemuda teh, aki-aki geus pro tapi beda cita-cita. Jadilah kalian pemuda, santri, pelajar memiliki cita-cita yang tinggi. Cita-cita yang tinggi. Dan dalam menempuh cita-cita, kita jangan putus asa.
Kenana istilah putus asa adalah dosa, putus cinta udah biasa, putus tali kolor dibuka rahasia. Betul? Kaharu eta aki-aki pernah neuleuh ku jelema goblok, aki aing di jelema linto, gede tanaga teu kieu komosia, cek aki-aki barangkali saya mampu untuk mengangkat cokol gajah. Kaharu aki-aki rek ngangkat cokol gajah hayang duit 11 juta. Ku sabab aki mah ku otot, lain ku otot, nu dalam pangdama ku otak, ku otot teu bisa. Cek aki-aki jurus ngangkat cokor gajah. Lengan anu bala keca dicabakeun kana cokor gajah, lengan anu bala kabuk dicolokkeun kana bobogaan gajah. Akhirnya cokor gajah ngajungjung ka luhur, dagetek dicabak bobogaanana. Sok etek cetar. Dicabak bobogaan gajah getek ngajungjung we cokorna. Di dalam jelema ancis si aki misahan cokor gajah ngajungjung, akhirnya 20 juta keur si aki bisa ngangkat cokor. Inilah namanya cari uang bukan ku otot tapi ku naon. Hade wae. Hade wae. Hade wae. Oke, minum lah. Ayo, balik deh. Wih. Mulut. Mau teh? Jauh ting lompatna. Mulut. Muharram. Safar. Mulut. Muharram. Saban. Lain sudah diperingati. Muharram, Rajab, puasa, Ramadan. Pangabdolna adalah peringatan Maulid Nabi besar Muhammad. Apa yang menjadi motivasi dorongan ibu bapak waktu hayang ngayakeun ieu peringatan? Doronganana sababina mana ibu memiliki naon? Iman. Ayo. Nu ngadorong ibu bapak para pemuda siap berkorban. Korbankan harta, tenaga, emotan dalam rangka peringatan Maulid Nabi. Ini semata-mata didorong sababina mana ibu boga iman cadu muku karena dapat cadu ibu rek cicing ya pengajian lamun teu boga naon. Lamun teu boga iman cacak-cacak jelema nu gablek iman ge aya keneh jelema nu unggul kana pengajian anu anggung berkorban kana pengajian aya kitu. Aya kitu. Berapa na iman eta? Tapi untuk ulang jantan mah kumpul kabeh. Kenapa? Sabab memiliki naon? Dan dari titik inilah peringatan perjuangan Nabi besar Muhammad. Ayo, kupingkeun. Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam 25 tahun nikah ka Siti naon? Khadijah. 40 tahun beliau diangkat ku Allah sebagai nabi sekaligus sebagai nawan rasul. Nambo hujan. Beliau diangkat nabi sekaligus sebagai rasul, dan kenabian kerasulan ini beda dengan nabi-nabi yang nawan. Nabi-nabi yang lain. Ciklek nanya deh ka urang jin tadi. Ibu ari sejeuna para nabi sekarang ayah nabi, ayah rasul. Siapa yang mampu menjawab antara nabi dan rasul akan juga diberi hadiah. Siap ya depan? Boleh. Apa bedanya nabi dan rasul? Ayo siapa? Apa bedanya nabi dan rasul? Ayo, ada? Ayo Nyai, apa bedanya Nabi dan Rasul? Siap tampil ke panggung. Hadiah 50.000 yang mampu menjawab. Ayo, Tony ngali kana we, Tony ngali kana buga. Ayo, apa beda Nabi dan Rasul?
Nabi adalah insanun uhiya ilaihi walam yu'mar bitablighihi. Kalau Rasul insanun uhiya ilaihi wa yu'maru bitablighihi, manusia yang Allah beri wahyu dan tidak diberi perintah untuk disampaikan, itu Nabi. Kalau Rasul, manusia yang diberi wahyu dan wajib sampaikan kepada umatnya, itu adalah Rasul. Seueur ajengan Rasul, seueur jumlah para nabi sakati 2.004.000 baban baheula ayeuna mah disebutna 124 tina 124.000 nu diangkat ku Allah jadi Rasul. Cek di pendapat 315, cek di pendapat 314, cek di pendapat 315 wajib dikanyakeun 25 hiji kanjeng Nabi, ada 25 Nabi Muhammad. Kakara susu datang. Cocok ini. Minum deui. Susu mah Kakang Suban cukup seger. Upami ieu keur gede tanaga. Upami susu ieu mah sangkan cengha ngalamun hayang kuat sorak kudu aya seprit. Seprit iki deui. Heuh, ieu mah apa niti? Tiga belaka ya. Geus geus punten panitia. Punten sok neangan guru. Oh ini ibu panjangan. Tegakeun ya, tegakeun. Sagana deui si kuring deui kasih kasana yang muruk ka bener wangi. Oi deui. Punten tadi tekakan bebeja tai ai punten cek abi mah dahar heula gitu langsung kana mobil berebat singati kita ya mau bejakeun kita we ngabejakeun oh insyaallah syukur singgol pengantin amin amin ya Allah ya Rabb. Diangkat ku Allah Nabi, jumlah Nabi adalah 25 yang wajib diketahui. Dari segi 25 aya Nabi level RT, aya Nabi level desa, aya Nabi level kecamatan, aya Nabi level kabupaten, Nabi level provinsi, dan ada Nabi level negara. Berbicara tentang Nabi level RT, loba tingkat kabupaten seueur, tingkat provinsi gereja, tingkat negara seueur. Tapi level Nabi no level dunia internasional kedua ketilu iwati saha Nabi besar Muhammad. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Satu dua. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi basyiran wa nadhiran. Allah kan tukang kan taaju kana Al-Qur'an ke heula cenah baca heula sangko Pak. Wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nasi basyiran wa nadhiran. Itulah kelebihan Al-Qur'an. Seni mata bacaan dengan seni akan terasa indah. Maka setiap manusia tidak terlepas dari seni. Kenapa? Sebab manusia makhluk estetika yang membutuhkan keindahan. Betul? Maka ada pepatah, hidup dengan iman akan terarah, hidup dengan ilmu akan mudah, hidup dengan seni akan indah. Nih, ada seni di sini. Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tertinggal di hati. Memetik keteladanan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk karakter generasi muda Islam. Nah, hanya kalau foto ajengan awal. Alus teh mah kudu make foto ajengan. Kitu ge lamun aya. Berarti panitiana ieu can. Tapi teu naon kita. Dawa mesin kuring mah teh hayang dipuji-puji ku jelema. Ulah. Tara sing kuring mah taraat teh. Sehingga hayang kamuji ari ku dibeja-bejakeun masing kuring badan nya pangajaran yang penting kalayangan
Tapi kan ika pohok pamajikan itu bukan dia. Kadang-kadang sakuting dua tempat enak ya dua tempat. Tapi karena Allah teh hayang dipuji ku jelema. Tah hayang dipuji ku jelema, tapi urang kudu hayang dipuji dimuliakeun ku saha. Teu bisa diukur masalah eta maka kadang-kadang cek jelema alus, mungguh Allah manaon. Goreng, mungguh Allah mah goreng, mungguh jelema mah alus. Goblok jelema kieu geus geumang ngaku ahli surga. Jika babari surga tidak ada sifat tawadhu diungkapkan ku para ulama ilahi asqilti dosiala wala aqwa ala nari ala jahlan ali jahilin mahabbi tobat dunubi. Lain berarti dia tidak masuk surga, tapi saking ku tawadona amal kuring mapeteke jauh kana surga, tapi alih Gusti ari abi kada rakaat ciri boga sifat tawadhu. Itulah akhlak Islam, contoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mata tong hayang dipuji ku jelema tapi hayang dipuji ku saha. Urang tong katipu ku casing, aya tukang tipu kan lege. Mata sing kuning masuk jihad di Indonesia ada untuk mengantisipasi kenakalan remaja. Sudah untuk mengantisipasi kenakalan orang tua. Padahal garong duit punya ganti para otak. Garong mah mau hayang. Tapi itu sama-sama gondrong mau hayang. Mending halus-halus gondrong sila. Nu penting gondrong akidah daripada botak sila tapi tampung masyarakat. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Aya nu kitu. Wih deui, kuping ge. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau diangkat sebagai rasul dan kerusulan beliau urusan level internasional. Lalu lungsur surat Al-Alaq ini merupakan SK Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min barang Iqra wa rabbukal akramul ladzi allamal insana ma lam surat naon. Surat naon? Baca ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ruj'a aw amara bittaqwa. Ara'aita in kana 'alal huda. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Luar biasa. Insya Allah dengan Quran membawa naon bu berkah. Cinta Rasul kita sering baca naon kayak larepe dek dicek kucing kuring dicek ibu-ibu lah ya siap ibu-ibu sing maca sing kompak insya Allah maca berkah. Tulis ke ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Tolong ikan. Cawera. Cik bapak-bapak. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'toina kal kautsar. Eleh ibu-ibu. Kompak. Balikan dari ibu turunkan. Ahasiban nasu ayutraku ayyakulu amanna wa hum la yuftanun. Terus guys. Teu apa? Bapak teruskan. Yasin. Dua ibu-ibu tak. Alhamdulillah. Kita ibu-ibu hiburan sing kuring macado nya ka ibu-ibu
Sabab ibu-ibu madayakan pengajian kompak di mana-mana, pengajian ibu-ibu ayah di Indonesia ayah hari ibu, betul? Dauh hari bapak, hari bapak ayah ternyata anu kompak Indonesia perjuangan adalah ibu-ibu, betul? Pengajian mingguan lolobana saha, bulanan saha, tukang gosip. Kalau cenah ieu mah dengan henteu ibu tentang dedenya. Woi deui. Tes Nabi Muhammad diangkat ke Allah sebagai Rasulullah di SK dengan ayat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Ini SK dari Allah. Lalu setelah 2 tahun setengah muncul ayat yang kedua, ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir. Ini Rasulullah mulai diperintah untuk dakwah secara seria, dakwah susulumput. Kawa pilihan lurah dengan kurang dan pilihan lamun ngajak ke naon pilih berdua tenawan nabina Syria susulumput. Berjalan 3 tahun lalu Rasul diperintah dakwah secara jahriyah dengan gaya ya ayyuhal mudassir qum fa'anzir. Berjalan dakwah secara Syria dan jadi di kota Makkah ini 13 tahun. Selama 13 tahun Rasul hanya menanamkan kalimat keimanan, menanamkan keimanan kepada Allah yang berdasar dengan tauhid kepada Allah, la ilaha la ilaha ini merupakan fundamental fondasi sarana inti untuk diterimanya ibadah kepada Allah, menjauh keselamatan dunia akhirat. Tanpa ditopang dengan la ilaha illallah, semua amal tidak ada artinya, nonsen di hadapan Allah. Na'udzubillahi min. Syukuri ibu urang geus jadi jelema nu mukmin, menjadi seorang mukmin, seorang muslimah. Alhamdulillah. Harapan kepada Allah, mudah-mudahan urang maut iman kacana Islam. Amin. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati melainkan mati membawa iman dan Islam. Alhamdulillah. Malamnya sebab tauhid. Lalu Nabi hijrah di mana? Di Makkah, ke mana? Ke Madinah. Kalau di Makkah rata-rata ayatnya dihitung dengan ya ayyuhan nasu. Tapi kalau di kota Madinah ya ayyuhalladzina kenapa mesatnya syariat Islam ketika baginda Nabi Muhammad setelah hijrah ke Madinah, maka mesatnya perkembangan diserahkan dengan Nabi ada di kota Madinah. Tuntas 10 tahun di kota Madinah, alhamdulillah sukses perjuangan kanjeng Nabi dalam 23 tahun. Dalam kada 2 periode Makkah dan Madinah bisa berubah tina jahiliyah, tina kafir jadi mukmin, tina syirik jadi tauhid, tina belat jadi pinter, tina pinter karena ngerti. Ini adalah sang kanjeng Nabi menyerahkan segala urusan hanya kepada siapa? Ya, sebab Nabi menyerahkan segala urusan hanya kepada siapa? Allah. Tempat mohon Allah, tempat pindah. Jadilah ibu untuk apabila ada sesuatu yang bisa menyulitkan dalam hati kita, masalah kita kembali kepada siapa? Bangunlah pada malam hari. Kenapa pada malam hari rahmat Allah turun? Dan Rasul pernah mengucapkan bahwa pada sulail Allah lungsur kasamaud dunya, Allah tebus sasauran. Hei jelema anu minta urusan dunya pek penta kadewek kuring dek dibere sallallahu dina sulail. Lamun ente rek minta urusan akhirat pek penta ku kami rek dibere. Lamun ente rek istighfar rek tobat pek istighfar ku kami rek dibere. Itu adalah sulail. Matak Nabi senantiasa qiyamul lail, bangun malam ibadah ka Allah, takurub ka Allah. Kurang cinta Nabi osok dan penting darah. Oh, sok bermujer. Kejeng darah. Leras cinta Nabi, bangunlah pada malam hari. Alhamdulillah. Duduk ibu.
Yang kedua, namun anu ngadorong dina mana ibu bapak pemuda watayang pengajian, jawabanna sabab dina mana ibu dan bapak memiliki rasa cinta. Ayo, sabab memiliki rasa cinta. Cinta ke sana. Cinta dibagi tiga. Satu, ada yang dikatakan cinta safaqah. Yang kedua, cinta syahwatiyah. Yang ketiga ada cinta azabiyah. Kalau cinta safaqah, cinta nak menjadi ibu bapak kan menjadi anak. Aduh, ibu, bu, nyah ke anak tuh, Kang Ajib nyah ke anak tuh. Saking punya anak-anak apapun, ridho dikorbankan demi siapa? Da waktu penting kemana supi jemping kurang ningali anak hareen ya Allah, ibu bapak anak pikeun ka dengan sare tilincing cate bisa molor badal anak-anak geuning hareen datang teh subuh-subuh kuntang kintang bapak neneangan duit datang kosong duit PKH teh kapakean duit corona da geus teu bea tuntun apa ngadekeun kolor 50.000 keur mubaran anak bakat cinta ka saha degekeun ini kapal adek bawa duit 50.000 diubah anak udah ulama sekadar ikhtiar udah Allah menang kena nama nunyager kena nama sapoe diubah 2 poe anggar mudah ke perubahan tungtuna mengahulengin bapana atuh cenah bapana kumaha ieu ciruna atuh di mana deui urang tekan tiba tangkal kai 8 tangkal urang jual we atuh kasari bos kai sugan we 8 tanggal teh 4 juta mah bener nya atuh apana kan eta mah cekeun keur meurehan imah kurang ka imah geus goreng tong mikir-mikir imah penting anak naon. Itulah pengorbanan siapa? Ibu bapak orang tua. Dengekeun ya. Itulah pengorbanan orang tua. Dijual kai payu kasari 1 juta 8 juta bawa ka Garut saminggu di Garut dedak masih kene geuning kagok penasaran nelpon ti Garut yang ieu bapak ti Garut adi maneh teh cancager masih kene hareng rek dibawa ka mana ayeuna rek dibawa ka Bandung ka rumah sakit Sodikin Hasan Sodikin Hasan naon geus sarua kene ka rumah sakit Sodikin atuh di mana duitna bedakeun ka Sarif jual beli tanah mang gitu kemul kaya sudah 20 juta kerubaran adik maneh. Lihat ini pengorbanan siapa? Orang tua. Bawa ke Bandung ke rumah sakit Sodikin Hasan 2 minggu jangai teh cager-cager tung terima balik ke tempat orang kajian teu cicingan porsi urang heula duit edang ngadekeun kolorna can kana katebus 8 juta ledang kai ledis 20 juta ledang tanah ledis ngapulang cicing porsi kumaha ieu aya darah aja itu tong susah kang ini kacung cintu ke awal nyaon tapi karena awal masuk nyen ubah geus mangun cenah apana teh cenah bener ini kacung cintu assalamualaikum cenah mang di mana ya mang teh dijinten deui sekolah SMA nya naon kumawi itu abi budak negeri ari kitu kumaha pangdoaankeun mana caina aya cenah biasana wadahan caina dengekeun ieu kan cokot kusing kuring ya Allah abi nyuhunkeun barokah surah Al-Fatihah ngalantungan ieu cai lain minta Quran tapi nyuhunkeun wasilah barokah Al-Quran ya Allah mudah-mudahan teu damang urang jinten si anu ya Allah ilangkeun panyawatna berkati umul Quran Al-Fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahil alamin abi tereh waladhdallin dibaca dan tuna walab butuh we cing bawa ke jinten dikeun ka anak aneh kumaha basana hatur nuhun teu amplop aja tapi kan itu ustaz karena Allah itu langsung datang ka jinten sore-sore tah ingkeun ka benak maneh copot jang itu cai cucing di mana ya awang sok ingkeun ka maneh bismillahirrahmanirrahim udah beak cenah pager caina sok eta mah ngubaran nyalira haus susu alhamdulillah
Ari isuk-isuk. Naon? Ari isuk-isuk budak teh mah hayang minum, mah hayang da cager, sadageurkeun. Barokah naon? Barokah naon? Inilah kelebihan Al-Qur'an. Maka Al-Quran pada umat Islam, Al-Quran sebagai mukjizat, dibaca jadi ibadah, dibaca jadi berkah. Di dunia ini akan membaca sing resep maca Al-Quran. Batak sing resep maca Al-Quran, sing resep maca Al-Quran. Barokah, dagang hayang barokah, tani hayang barokah, sagala hayang barokah, sing resep maca Al-Quran. Ima dagang yang barokah hayo mina-mina pantok pinahkeun pantona ti belah wetan motorna aya mau pinahkeun ka belah kulon lis domana ku aja jadi yang barokah malam ke mina-mina pantok sila baca Al-Qur'an insyaallah berkah. Ayo ibu kada cakuran di bumi masuk gaduh cakuran di bumi loba kene mana susah dipakeun Al-Qur'an jeung kana TV oh sok maca Qur'an sok lajeun maca Qur'an lamun salaki kapelet Qur'ana anyar bari jeleh macana yasin tentu ieu salat Maria aya kitu jadi pada moal jadi jeung moal nah lain ya yang cerikan eta mah spontanitas insyaallah mawa berkah alhamdulillah kos pengorbanan sang ayah dan seorang ibu rela mengorbankan apa demi naon alhamdulillah capek ini Kan eta susunan berarti mata kade cinta sapakok kade keberulah dia nubukakan anak nubukakan inung nubukakan bapak ulah kurang ajar kasaha kakola hidup mana dari wal barokah aja menjadikan kakola betul wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Zaman Rasulullah SAW seorang sahabat ketika ada perintah perang kongkap sahabat kabere perang Rasul abi terek perang Rasulullah tapi Rasul abi tengantunkeun pun biang tadamang kumaca kecuali cicing urus inung maneh urus ke perang bagian dulu maneh cicing sama urus inung maneh bapak maneh sarua leuwih-leuwih tina naon cicing mata kane ilmu kain jangan kau sakiti ibumu. Kenapa? Ridomu ada di ridho orang tua. Bebendu Allah ayah di dalam bebendu orang tua. Ridho Allah ayah di ridho. Pernah terjadi zaman kanjeng Nabi Musa alaihissalam. Hei Musa, mana hayang apa jelema anu bakal jadi ahli surga? Aku kata Gusti, abi mah hayang surga Allah. Musa mana hayang apa jelema anu jadi ahli surga? Tuh si anu kapuan ditinggal itu Nabi Musa. Cek Nabi Musa boga amal naon ieu jelema geus boga SK ti Allah jadi ahli naon surga. Oh ternyata begitu eta Nabi Musa dongkap eta jelema kang ecep nyampak eta jelema teh keur ngamanian bagong eta bagong di manian eta bagong di acukan dibersihkan aya minum susu minum pe bagong kana susu lain boga bawang bagong ada susu. Aduh, ayo baru baik aja di cinta. Untung tuh pas semakin ibu kita dengan awak orang jin. Punten ibu, teraskan. Nabi Musa nyarios jang. Ada anjeun teh saha? Kuring teh anu, ada anjeun saha kuring teh Musa Rasulullah. Aya naon ka dieu nu mawi-mawi teh menang wahyu ti Allah bawa anjeun teh jadi ahli surga. Boga amal naon tapi kuring aneh anpak anjeun teh keur namanian Allah sedeukeun magong teh najis naon. Syariat Nabi Musa beda jeung syariat Nabi Muhammad. Mun urang antel jeung joladog disertu kana tapi syariat Nabi Musa lawan antel lain disertu tapi kulit di naon disertu. Ini saking beratna najis tingkat gabung joladog.
dikuing hero kunaon ajar keramahan yang bagong cek cetak budak bapak hei ieu teh lain sabagong-bagongna ieu teh bagong teh bapak abdi indung abdi jelema asalna sami kawas kieu dan ku Allah jadikeun wujud jadi bagong sanes geus jadi bagong tetep abdi kunaon kudu ngaladen luar biasa. Alhamdulillah, ini namanya adalah khidmat kepada orang tua. Mata doa anu bakal ijabah teh doa indung bapak salah kabina-bina jelema ngeuneukkeun ka kuburan jelema neneangan beji kitu ka dia hayang usaha dagang hayang payu tapi indung bapak teh diperintas salah padahal karomah yang sangat berat karomah yang paling tinggi ada di siapa? Doa ibumu dikabulkan Tuhan. Ayah kan? Saur saya Oma Suhan ma alhamdulillah cinta kolot ke anak cinta nawan sakako dua cinta syahwatiyah. Kumaha cinta syahwatiyah? Cinta lalaki ka awewe, awewe ka lalaki pasti itu boga rasa cinta. Sabab geus dicontohan di zaman itu adalah manusiawi. Begitu Allah nyatakan kanjeng Nabi Adam, lalu Allah menyatakan Siti Hawa, lagamang Siti Hawa dek dirangkul ku kanjeng Nabi Adam cek Allah, hei Adam tunggu rangkul anjeun satu tungcan ditikakeun. Sabab Allah nibakeun perasaan di Adam dan Hawa satu mawadah, dua rahmah. Leres ibu? Apa artinya mawadah? Cinta. Apa adanya rohmah? Dede mata laki normal, babak laki normal, awewe normal boga rasa naon? Cinta. Mata lamun ibi boga salaki aya namahan pamajikan kudu bunga naon hatina ciri salaki ibi teh masih nor. Ngalamun ibi gablek salaki bawa kana doma bawa ka rumah sakit. Leres. Dengarkan. Biasana Kang ari cinta mah indah. Kang ingat sing kuring kapungkur jeung punduru tayeu Kang Rohul Alam guru pribados ieu Kang Cecep guru pelet pribados palamaro aya teh di dieu heula ingat Kang Rohul Alam guru pidato asli guru sing matak sing kuring punten Kang Rohul Alam ka Cecep Cilangan. Tapi mudah-mudahan sing berkah niat lagi imam koma zainul dan ijlalan li amrin itu jadi makruh ajli ngamuyakeun ka guru. Alhamdulillah. Biasana ari cinta mah kang indah. So budak pamuda walaupun keting tenang doma ti jam 8 puting bari hujan garing cekate cangkel bari pinuh kutai doma malah teh doma biasa parfum. Ini namanya cinta butai. Lamun cinta geus hate liwat bae asa sate lamun cinta udah berpadu cai tiih terasa madu lamun cinta udah bersembi tambang akan terasa mie lamun cinta udah melekat tai kotor terasa coklat ceuk babasa indah Kang cinta dengekeun biasanya mereka kawin lamun geus kawin leungit Kang cintana aya melempem Allah ngajadikeun rahmat khawatir neuleuk pamajikan komo pamajikan keur puntingna 8 bulan ya Allah maksud itu potongan hei sing make legging hei sing lempang di dulu tidak siga teletabi Genggal lempang percis siga dilamben ti mari ngan Allah menenaon nyaa eta nya khawatir sarua ibu teh ka pamajikan salaki kitu khawatir mere salaki komo salaki mantong ti sawah geblung kana ngalodongkeun make kopiah pinukul laan baju laan tinggal kaos sangsan anu geus degret teh awakna pinuku habur jangan nonton khawatir teh ini namanya roh. Setiap ada laki-laki punya cinta laki ke awewe ke laki itu namanya cinta syahwatiyah. Nah, nu terakhir mah cinta ajawiyah. Kita tidak pernah bertemu jeung Kanjeng Nabi, teu pernah sarangan jeung Kanjeng Nabi, tapi urang cinta Rasul. Kenapa cinta Rasul? Sabab mun keurang ti para ulama keistimewaan baginda naon sejarah Kanjeng Nabi. Maka krek cinta ka Nabi kumaha lamun urang teh apal kana
sejarah naon? Sejarah naon? Nabi berjam gitu ya. Eusina teh maca sejarah Nabi. Tong ka dicari. Berjam gitu eusina maca sejarah Nabi. Ngan peda make seni. Leres. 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 Maka apal cinta kumakan Nabi urang berapa karena naon-naon karena sejarah luar biasa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Subhanallah. Cinta Nabi sanajan ayeuna urang teu pernah congkok tapi urang cinta Rasulullah. Dibuktikan kumaha cirina cinta urang ka Rasulullah. Satu, seringlah kita baca sholawat kepada Nabi besar Muhammad. Pasosna sholawatara. Pasosara. Dua, seringlah kita membaca Al-Quran. Pegedoman umat Islam kumacana jadi ibadah. Satu huruf mendatangkan 10 hormat. Itu tawis cinta kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tiga, cinta kepada ulama. Diakui tanpa diakui, disadari tanpa disadari, kurang teapal haram teapal haram, lain di Rasulullah, lain di para sahabat, lain tabi'in, tapi orang di para nawan, para ulama di ulama baru atba tabi'in sahabat, baru di Rasulullah. Paingan surganya Nabi man akramal ulama, pakun akramani, siapa orang yang mengagungkan ulama dia telah memuliakan kami, dan siapa orang yang menghina ulama dia sudah menghina kami. Mata sing cinta ka ulama, awas ayeuna teh geus loba jelema nu nyewa ka ulama, nyewa ka kiai. Munculna disebutkan OTP, organisasi tanpa bentuk, disebut PKI. Naudzubillahi min salah hiji tampak dipiralkeun anu korban ulama keur dakwah di Macok aya gitu. Keur ajengan di Macok aya gitu. Ini antek-antek PKI. Naudzubillahi min muda kursiat menjaga ulama, menjaga ulama kayak menjaga Rasul. Nanti di mahkamah Allah dengarkan pemuda. Waktu jelema ke dihisab di mahkamah Allah akan ada suara, wahai jelema-jelema, tingali ayeuna bakal datang ulama, bakal datang 7 pemuda anu bakal asup ka surga tanpa dihisab. Ngahulung kami jelema boga amal naon ieu jelema can-can acan dihisab tapi yang geus diasupkeun kana surga boga amal naon ieu jelema. Suktes 7 pemuda ngalet, hiji maksalmina, 2 tamliho, 3 markunis, 4 wanainus, 4 sayus, 5 butayunis, 6 palyatunis. Maksalmina, tamliho, markunis, wanainus, sayulis, butayunis, palyatunis, ini yang dikatakan pemuda ashabul kahfi. Asup ke surga tanpa dihisab. Begitu masuk ke surga, tukangan aya angin rek asup ke surga. Kumacek malaikat Jibril, tunggu dulu nyi. Cek malaikat penjaga surga, tunggu dulu nih. Cek anjing, ada apa lawan? Unjukkan eta malaikat ridwan ka Allah. Gusti, 7 pemuda asup ka surga ngan abi helok, aya pemuda aya anjing rek kana surga ngan ku abi dicarek diadili. Ditanya, kunaon nying maneh rek kana surga? Cek anjing, karena gue dulu ketika di dunia siap menjaga ulama sampai saya mati di dalam guha itu membela ulama. Akhirnya Allah memutuskan bahwa anjing disebut balado dijamin masuk ke surga karena surga ladang nabila ulama. Alhamdulillah. Katakan cinta ulama, cinta orang ke Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Luka opat cinta orang ke Rasul, siap orang meneladani nyontoh kana akhlak Rasulullah. Pertama, dia adalah punya rasa belas kasih. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Muhammad Rasulullah dan sahabatnya, walladzina ma'ahu dan orang bersama Muhammad, asidda'u 'alal kuffar, tegas kepada orang-orang kafir.
ruhamahu bainahum, saling mengasihi antara sesama mereka. Inilah sifat sahabat Rasul. Sahabat Rasul, dia punya sifat keberanian, siap membela kebenaran, siap membela Islam, kajen jadi mamot di perang demi membela ajaran Islam. Itulah sikap dan umat Islam. Alhamdulillah. Demikian terakhir ya. Ayah seorang sahabat namina Sa'ad. Sahabat Nabi teh? Ngan Sa'ad teh lalaki hese payu. Man. Gua bagaimana kau gimana Lius? Harus mas kawin para buah. Sabo Sa'ad. Eta Sa'ad ngalamar ka Dedeh ditolak, ngalamar ka Biani ditolak, ngalamar ka Yati ditolak eta Sa'ad. Akhirna sumping ka Rasulullah teh keun hati. Ya Rasul, abi teh Sa'ad Rasul, abi teh lalaki, abi teh Rasul zaman normal, nganaon kitu nu mawi abi teh ngalamar awewe ngan ditampi. Saur Rasulullah ka dieu Sa'ad. Mun ente hayang nikah tuh bejakan datangan ku maneh lamar tuh budak si Abi. Siap Rasul. Ini teh Sa'ad teh ka seorang sahabat. Assalamualaikum waalaikumsalam. Saha aja Sa'ad. Naon ka dieu itiwaran ku Rasul. Naon niwaranna abi teh bade ngalamar putra bapak. Dahar aya cek eta sahabat. Mun cek Sa'ad mohon balik deui Sa'ad. Kumaha cek Rasul manaan? Teu aya alimun teang ka di papan. Dengekeun pilari pak ka dieu aya Rasul kana ka dieu. Itu bener nya dongkap ka dieu. Assalamualaikum waalaikumsalam. Aya naon Rasul kieu menawi dewek menang maneh. Kuring teu nikah Sa'ad. Aya naon? Kudu ngawin budak maneh. Nu leres Rasul. Heueuh. Nu mawi teh bohong Rasul. Ari kitu mah abi teh ridho Rasul. Keun bae dayung kata Rasul. Akhirna ditutuskeun Sa'ad ngalamar eta budak si bapak. Henteu langsung nikah ya. Lamar dulu. Panggil deui we Sa'ad maneh teh ditampa. Ngan kurang persiapkeun keur kawin panggil Sa'ad maneh geus ditampa awewena geulis. Boga duit. Nu mawi teh gaduh Rasul. Hari maneh kunaon dajeun minang nampak awe duitna tegableun. Inilah perjuangan Rasulullah, rasa dari Rasulullah ka umatna nu teu boga dipanggil sahabat Abu Bakar, Umar, Utsman kumpul. Aya naon Rasul kumpul ka dieu. Yo saha Sa'ad nya naon rek kawin nikah teh ngan tegableun duit. Ari kitu kumaha urang iuran sos. Siap. Iuran berjamaah iuran keur ngawinkeun saha Sa'ad. Datang duit jumlahna nepikeun ka aya 15 dinar. Heuing Sa'ad duit menang pamajikan geus naon? Nyawa. Hei Sa'ad, menawi Rasul ini mereka pasar. Pek balanya maneh ieu keur dimalumatkeun maneh kabeh siap. Ini Sa'ad ka pasar rek nyangan duit keur naon? Keur biaya naon? Pernikahan ini engekeun. Tiba-tiba di tengah jalan kadenge pengumuman jihad umat Islam jihad ngabela agama Islam ngalawan kafir. Ceuk Sa'ad ajis perang tapi aing teu boga alatna tungtul maka pasar rek barang beli keur kawin aya duit ieu dibelikeun kana alat-alat perang. Padahal kenal itu teh keur kawin beak di kabeh dipake alat perang beak keur kawin teh ku Rasul katingalikeun Sa'ad itu. Akhirnya Sa'ad berangkat ka tempat perang kabeh tempat perang tewas di tempat Sa'ad. Pada saat itu Rasulullah, ya Allah itu Sa'ad geletut maut. Dengekeun. Nah, pada saat itu Rasulullah SAW ngadatangan kana mayit Sa'ad anu pinuhuna udara. Tapi Rasulullah senyum, ibu senyum. Apa senyum?
Apa senyum? Senyum Rasul. Gak senyum Rasul naon? Ngabalieur. Gitu tuh. Lalu sahabat bertanya, ya Rasul, kunaon Rasul tewet senyum tapi ngabalieur? Saur Kanjeng Nabi, ini a'lamu ma la ta'lamu, kuring apal ente teu apal. Ketika kuring ningali maisaan, kuring ningali bidadari surga, parebut hayang mawasaan. Parebut awewe surga teh atuh Ibu, anu seungit lagi luar biasa, korongna ge asa naon korongna ge beda jeung korong urang jinten. Asa korongna hitutna ge seungit. Heuceuk basaan naon ngabalieur isi cek Rasulullah ieu saatna didiring ku bidadari surga ribuan bidadari kabeh bayangsaan. Ini satu gambaran saat seorang pemuda boga duit keur kawin parentah terang rela dikorbankeun kajeng teuing dibelikeun keur ngabela-bela agama Islam. Jadilah pemuda bibo pamudi seorang anu berkorban demi kepentingan agama Islam. Amin. Sabab dengan berjuang demi kepentingan agama Islam itu akan mereka kebahagiaan di hadapan Allah. Ingat dengan ayat 10 tadi dan dibaca, orang yang akan mendapat kebahagiaan walladzina amanu bihi wa ajaru wa nasaruhu wa tabaudur alladzi unzila ma'ahu ulaika humul anapun orang-orang yang beriman kepada Nabi wa nasaruhu jeung nulungan kanjeng Nabi wa ajaru ngugukeun ka kanjeng Nabi wa tabaudur nuturkeun kana Al-Qur'an ulaika humul muflihun. Itulah orang-orang yang meraih kebahagiaan. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.